Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami abdi Helpi Alia Nur Aini, nomor absen 13 di kelas 79. Abdi ayeuna bade ngabacakeun sajak anu judulna Ningali Endahna Alam di Bukit karya Kustian. Sora tiupan angin basisir karasa endah. Ombak-ombak nu ararageung nambih daya tarik alam. Halimun isuk ngabasehan pare sawah nu harejo. Gunung nu luhur ngajulang makmur turepeh. Abdi calik dina luhur bukit gunung, ningali endahna kaendahan alam ciptaan Pangeran ieu. Sekian, hatur nuhun.